warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Cing abdi bade macakeun sajak anu judulna Corona. Karya Raini Kurnia. Alam dunya keur eundeur. Jalma-jalma garering. Jalma-jalma tariwas kusabab ayana virus corona. Tuh, ningali perjuangan para dokter anu tos nandonkeun nyawana pikeun ngabela urang. Corona datang ngagenjengkeun sakabeh jalma ringrang hariwang sieun ku corona. Iraha anjeun rek ingkah anjeun tos ngagenjlengkeun ieu dunia. Tapi ayana anjeun aya untungna. Kabeh jalma tiasa inget deui ka Allah Subhanahu wa taala. Wanayasa 18 April 2020. Turnuhun.